Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar. Wa sholli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryatil aghyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina wa maulana Muhammadil Mukhtar wa alihil abhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhari. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Sadaqallahul azim. Wallahu a'lam bimuradihi. Pengatur waktu, penata acara Gusin Kuring Lebih Hormat, wabil khusus Sahibul Fadilah, keluarga besar Al-Maghfurlah, Rama di dia sahaja nanti Al-Maghfurlah apa di dia desa Kiai Haji Usman Baihaqi, mugia sing dijantan dengan ahli syurga Allah. Bil khusus keluarga besar Pondok Pesantren Tanjung Salam, keluarga besar Qori anu tiasa ngabijilkeun para qori-qori handal termasuk qori'ah. Alhamdulillah bil khusus kersana Haji Salman Iskandar Istijanti ngaranna Bin Salman Amrillah Salman Iskandar di Banten diganti lagi hari itu Kurino ngawisudana hari itu. Jadi asa-asa Bu Sarangki Salman sahabat asal bulan Mulut Gajah Banten, Tangerang, Jampang, Surade dikubek kuduaan. Bahkan sempat pernah terjadi patuker kardus tangga kori kardus na hiji mau balik tilu kunaon balik eta aing menang hiji. Telepon, Salman di mana? Di tol Pak, abah di mana? Tol. Pariksa tak kardus barat di panitia tilu, abah barat hiji. Berarti bagja abdi bah lain bagja gitu nak kardus sok ditulisan karena kardus mau balik apa kori dibaca barunan mau balik Salman nu aing. Alhamdulillah tadi pulang tuh mana Salman kita berkat yang banyak kemana kita gantian kupai aja nanti. Subhanallah, hebat. Widai
ngibarkan bendera Indonesia lewat qari. Alhamdulillah. Kadang-kadang sok tara adil, kadang-kadang itu juara olahraga mah nomor hadiah kita berikan miliaran, benar tuh. As qari mah kadang-kadang baliknya sorangan. Ngapain naik gojek, pelecehannya sama benar. Tapi insya Allah kuseurna para qari, para tahfidz, para hafidh-hafidhah masih kena ayat diurang, yakin Indonesia bakal berkah terus. Amin ya Allah ya Rabbal. Apalagi ini penerus-penerusnya para santri-santri Tanjung Salam. Inilah benteng bahwa Indonesia tidak akan hancur sekaligus karena masih ada bentengnya para qari. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Doakan keluarga besar almarhum pun Bapak Didier sadayana sing disarolehkeun. Mudah-mudahan sing tabdi barokah ilmuna, turunan-turunan al-maghfurlah di dieu sing disaroleh. Sing balaleunghar ku ilmu, sing jadi ahli qori, ahli ibadah. Sehingga pahala-pahala ngalir terus ke almarhum. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sekaligus itu panginten memperingati Isra Mi'raj Nabi, menyambut Ramadan, berarti lain Rajaban ya Pak. Jabrahdon. Rajaban di bulan Ruwah barisa kedeng di Ramadan gitu. Supaya kabahas berkah nabeunai gitu. Sababaraha dinten deui panginten urang teh ka Ramadan 11 dinten deui nya. Insyaallah 11 hari lagi kita akan masuk bulan Ramadan, yaitu bulan premium. Bulannya makan dan minum. Juga Ramadan disebut bulan pertalit. Perut terasa melilit. Meskipun di bulan Ramadan premium, makan dan minum, pertalit, perut terasa melilit, insya Allah di bulan Ramadan nanti kita tidak melupakan solar. Apa solar? Solat tetap lancar. Di bulan premium, makan dan minum, pertalit, perut terasa melilit, solat tetap lancar. Insya Allah di bulan itu kita mampu meningkatkan kualitasnya menjadi pertamax. Dan pertamax, pertaubatan yang maksimal. Di bulan premium, makan dan minum, pertalit, perut terasa melilit, solat tetap lancar, pertamax, pertobatan yang maksimal. Di akhir Ramadan, insya Allah kita akan mendapatkan bensin. Naon bensin? Benar, surga itu indah. Amin. Astagfirullah. Di bibita surga, amit-amit orang ini. Amin. Tadi pelak minuan anak buah lurah ya. Mana lurah saya? Pak lurah ya, alhamdulillah. Mudah-mudahan dipanjangkan umur saudara. Amin ya Allah ya Rabbal. Wabil khusus para alimul ulama, para kiai, para asatid, guru-guru kita yang sama nama di haflah mubarakah. Bil khusus qori internasional Qatar baru seminggu kemarin, Adlan alhamdulillah barusan udah tampil yang baru saja. Alhamdulillah, mudah-mudahan semakin berkah ilmunya, panjang umurnya, amin. Hayang ibu gaduh murang kali itu hayang teh. Ngawas Quran apa sehat, qiraatna mantap hoyong teh. Di pasantren kan teh. Mimpi siang. Yang boga budak bisa ngaji di pasantren kan henteu. Dididik ku inung bapana henteu. Soro aja melak lamun. Kenaon aja melak lamun, dina naon dina sugan. Buahna nya mudah-mudahan. Dipupuk make meureun. Hasilna barangkali kita hulu botak renang moal hasil. Pasantrenkeun mumun tati nunung bah ya pasantrenkeun budak. Tong jauh-jauh di aya alhamdulillah. Ikhtiaran teh cukup ngandalkeun Rabbi habli minas sholihin. Kudu aya ikhtiar tindung ti bapana, sabab Allah teh cukup nitah doa ka hambana, tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar. Sok ikhtiaran
dididikna ku saku ahli-ahli Quran aya di pesantren dia. Alhamdulillah. Doakeun para alim ulama, para kiai, para asatid sini paranjangkeun yuswana. Sini tambi-tambi sehat wal afiat. Tambi-tambi barokah ilmuna. Tambi-tambi milik rezekina. Tambi-tambi istrina. Tegudu riwe antara ya dan tidak. Ya, amin, tidak, aja dong. Nah, susah. Nah, itu nini ngecalang apa kami terjadi kunanya kan ini. Bisa ngagok. Ya lelaki setuju? Setuju. Ya awewe setuju? Pasti kan jelas. Kan doa terakhir waka daripada kuing turun ceramah dicekek nini. Penting para ulama, para kiai, para asatid panjang umur, sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rizkina, dipaparinan turunan anu saleh soleha, anu mampu teruskan perjuangan anak. Amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri Karsana Palurah beserta jajaran anu sami kusungkur yang dihormat. Alhamdulillah di masa pandemi ieu ya teh sakieu teh ondang-ondangnya Kang Repinya ieu nu hadir membludak. Alhamdulillah komola menyebarkan undangan ke mana-mana. Ya tadi nanti apa masih menghargai undang-undang pandemi kita si corona di mak di situ pandemi corona si goblok corona iya tadi nyeblak bikin kasar ya gara-gara si corona datang kita nu dagang riwe nu usaha riwe ketika kiai milu riwe atau 2 bulan aing nganggur ngebatalkeun panitia community lahir kasih corona 2020 awal Raja Beruang kabeh parat batal ya biasana menelepon ka kuring Assalamualaikum Kang Haji Manawi tah lamun Manawi berarti daftar tahun kamari mah lain punten kunaon kitu Kang pan wagi ayeuna acara punten teu janten teu diwidian coret batal isukna kring. Nah Manawi apapun tadi kring deui punten terjadi ya Kang muhun geus tong loba omong coret dipusing nyoretan buku ya beuh nu ngagaji huleng di imah santri keur mejahna loba eta santri kukuring kita balik santri balik da corona ya nama mung balik itu parabeun aing eta teh coba kolot na karoret di ditu mah ai di dia atuh dia mimiti nah itu salah ladar kadang-kadang kiai na beuki ngarokok kiai na teh ahli hisab kolot santri na teu mikir-mikir dia teu boga duit liar henteu hayang ngarokok unggal isuk meleuman curug eta kiai untung sakti dia ieu dan nyengir kolot mikir budakna didedet-dedet ka kiai merek henteu literatur yang umum naik bro-broan pendidikan umum mah kursus komputer mah 300.000 mah bayar mah bahasa Inggris mah 200.000 bayar mah cek pakai ini majelis taklim ayeuna infak udunan jang bayar listrik sabaraha infakna cek kiai yang sabulan dikeun 50.000 bejakeun ka kiai engke bisa kaliguskeun satahun nepi ka henteu parah tapi karawa mah kiai karuru began kasedotan ikhlas sekali nang ngontrol ka imah kiai kolotna kiai bener teu ngaji di dia bayaran nya yang naon kiai pan listrik kudu dibayar setrumna KPLN keun kuring mah tong dibayar ikhlas berilmu ka barudak atuh bantuan-bantuan yang nyaangan listrikna bayar udunan santri tah oh jelas kitu mah penjelasanna sabaraha kiai nya sabulan batur mah 50.000 dikuring mah 30.000 wae udunan sok jam bayar listrik kecil sakitu mah dibayar sakaligus ayeuna ame jongjon teu mikirkeun bayaran ngaji barudak tah sing ridho kiai bayaran ngaji barudak abdi tah 60.000 2 tahunan goblok aku kiai ngajengkang pingsan heurang
Udah pleh butuh 2 tahunan sama aja merkosa. Kurang baik aya peleuwih mah kiai yang jajanna. Kudu dipikirkeun, sekali na kiai kudu ngadapkahan anak pamajikan, kudu liar ka mana-mana usaha, santri loba ditinggalkeun, disalahkeun deui wae. Ai cicing wae ceuk kiai pan anak pamajikan kudu diparaban. Dilema eta teh ngaranna teh. Mangkom dilema. Masalah gitu loh. Masalah teh problem. Teh problem teh masalah. Kiai ngahuleung kudu maraban anak pamajikan, santri kudu diajar. Gimana tak duit? Kalau nah santri karore, liur eta ka kiai. Untuk gue rezeki di mana didatangkan oleh Allah. Alhamdulillah. Ketika kiai dagang kelinci. Ada seri aja. Dagang lauk. Ya Allah, nararekan kiai ayeuna. Nu dagang kucing aja. Komo nu dagang baju mah meni maksa aing kudu meuli. Ampun aing beakeun bisnis aing. Da kiai ge jelema teu munafik, jelema biasa lain tongeret. Ngakanan angin. Perlu duit kayak gitu. Orang yang jujur rumah sah ayo hidup di dunia mah henteu jauh ti duit bener teh. Da urang mah hidup butuh doa. Ayo ngeun doa. Teu nyaho kana bahasa isyarat. Tah mun dia doa ai duit makin. Ya teu gaul urang dieu ih. Urang butuh iya deuleu. Duit. Butuh da kuring ge butuh atuh, butuh duit da jelema sarua. Mentak penting ieu jauh-jauh ti Cikampek liar ka dieu. Daripada cicing di imah lieu sirah mikiran loba hulang hutang. Oke panggih mitnah ka aing loba hutangnya hot di mana aing loba hutang. Ulang huleng mumun. Mending liar ka dieu, sugandi dia mah meunang amal. Astagfirullah. Ya ibu-ibu nak sirahna teh kan duit ya wewe. Bubar ngaji, ibu bapak santri balik ke dia menang ilmu, bawa ilmu, kuring bawa doa. Astagfirullahaladzim. Agus parah. Tak awewe mah di imah duit nak sirahna teh di pengajian ge duit wewe. Emang aya kata ada susu. Kan kadele kopi yang bagiannya kopi hidung. Kang Haji mah minuman favoritna 2 kopi hidung. Pami kopi hidung berang khusus berang kopi hidung. Lamun penting susu anu tungtungna hidung. Cicing ulang ngeres pikiran susu anu diperlukan kopi. Jadi kopi ujungnya ini tak saya mikir nak kemana kita. Hadirin hadirat rahimakumullah, ya bangku teh teu geunah didiukan asna. Angkat tukang. Di bangku ieu teh karena ketika beli bangku pisan. Terus ngajengkang ngajoldak kitu wae. Gua ngajebak saman ka ieu. Kayak ngajengkang we, puas ada surat. Untung aing waspada ya. Kalau nak lenyap mendirnya. Tuh. Duduk atuh cicing wae duduk. Bantuan aing tadi. Itu kalau katanya tunjuk. Itu sujudul itu. Itu sujudul ya. Duh, Mang Dudu, kari Mang Dudu. Ulah itu tadi lah tadi ayo hanyum kan bro kan jadi ngalawak atau gitu nggak hibur baru dah tos gue bikin kemek jadi dulu kemek jadi gawe syariah ulah tos yang balik lagi ke Cikampek nggak betul lah tos gue bikin ready
Doakan keluarga besar pun bapak di dia almarhum, kepala putra putri mantu putu sadayana sing barokahkeun rezeki ku Allah. Oke para ulama para kiai para asatid sadayana sehingga rampangkeun rezeki ku Allah. Doakan oge aparatna palurahna nutos ngawidian di acara mudah sing tambih barokah amin. Ya Allah ya Rabbal tong ngawiriwan tong khawatir insyaallah ya pengajian insyaallah sing jadi doa. Nu ngaranna wabah nu ngaranna musibah sing dijauhkeun ti urang sadayana amin. Urang sing selamat dunia akhirat amin. Ya Allah ya Rabbal hadirin hadirat rahimakumullah hadallahu wa iyyakum ajmain. Tipain mangga orang sami-sami manjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam ka wujudan mugi tetep salawat saku Allah dilungsurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyyina karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'ina, tabi'in, kepada ulama-ulama sholihin, kepada pengikutna, khusus urang nu hadi di tempat mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzma Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Arios bisa aya bom kayak apa? Ieu na beledug. Bo urang rajaban heula ngalap barokahna amin. Amin. Masalah rajaban sim kuring mau ngabahas sebab musabab Isra Mi'raj. Apa sebabnya? Karena yang tahu sebab hanya yang membuat sebab, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Meskipun banyak riwayat yang mengatakan berkaitan dengan menjelang Isra Mi'raj Nabi. Di antaranya ada riwayat ketika Nabi diisrakan dimi'rajkan, sebelumnya Nabi lagi prihatin sehingga tahunan itu disebut tahun Amul Hazan. Tahun yang penuh dengan keprihatinan. Komplit aja masa saja. Susu. Ya susu muka ada. Tutupan susu. Ulah dibuka-buka. Nah gelas. Tah. Tadi eta. Pohoe. Banyak cerita, riwayat semuanya sahih berkaitan menjelang Isra Mi'raj. Ada yang mengatakan tahun itu tahun yang penuh dengan keprihatinan. Rasul lagi prihatin. Prihatin kemana? Kenapa? Rasul dakwah Islam ke Taif bukan diterima oleh orang Taif, malah dilempari. Sampai-sampai Rasulullah bercucuran darah dari dahi. Ngecelak dahir ada darah Rasulullah, getih Rasul ngecelak karena tanah Taif. Para sahabat rek berontak, sahabat Gusti ulah cicing bae atuh eta darah tos gocor kitu di babetan ku Taif, ku orang Taif Gusti nyuhunkeun bae ka Allah supaya dihancurkeun di orang Taif. Kumaha Rasulullah, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mantakala itu kitu nyahoeun anjeunna teh. Mudah-mudahan we mareunang hidayah teu kapangi ku bapana anak nang ke tauhid, anak-anak katurunanna nang engke arariman ka kaula. Atau eta getih Gusti anu suci ngecelak kana taneuh Taif kan bae jadi barokah. Barokah kumaha? Saksian ku araranjeun engke. Akhirna berkah sekarang Taif. Beda dengan tempat yang lain. Taif seperti di Ciwidey, sejuk. Bahkan pertanian, perkebunan di Taif subhanallah subur. Sababnya darah Rasulullah ngecelak. Bahkan yang terkenal di Taif sekarang hasil panen pertaniannya adalah delima. Delima yang manis, yang bagus dipanen di mana? Di kebun Taif. Bahkan nu umroh nu haji akhirnya plus Taif aya. Sabab di Taif seperti orang ke pemandangan di Indonesia bae perkebunan. Aya padi, ya, nok asin sekarang nu miara entong aya di Taif. Dah ngomong lagi gitu, entong di ditu mah. Kos di urang. Geus kumaha deui. Pek sarua teh gitu. Bukan mereka bahasa Arab gitu. Ya saya bahasa entong sarua. Ngarandau kuring sarampun bojo ka ditu eta disuguhan nog asin bener sarua geuning. Bener sarua asin gitu. Jual di Taif mah amis asin we. Berkah eta di Taif. Mungkin Pak Haji, Bu Haji anu geus umrah nu haji anu kantos ka Taif melihat pemandangan indah Taif. Ada taman bunga sekarang. Subur eta. Wasilah tadina aya getih Rasulullah ngecelak tadinya. Jadi berkah. Nah, dakwah teu berhasil malah di babetan Rasul uih ka Mekah. Ketika uih ka Mekah, can reda keprihatinan Rasulullah
ditambah keprihatinan ke Rasulullah ku Allah kunaon ditinggal wafat istri tercinta Sayyidatuna Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha. Prihatin, sedih Rasulullah dikantunkeun ku istri tercinta. Can reda tina kasedih eta ditambah kesedihan Rasulullah dikantunkeun wafat pamanna Abi Thalib anu sok jadi benteng tina perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan nuju ali teh pan ngingiri Sang Abi Thalib Rasulullah teh milu dagang ka negara Syam. Bahkan sampai-sampai aya cerita ayeuna bahwa masih aya sahabat Rasul anu masih kana hirup. Berarti usiana nepi ka ayeuna eta sahabat Rasul teh 1400 tahun. Aya di mana di Yordan. Saha namina Sajarah Sahabi. Ketika Rasulullah nuju alit usia 8 tahun ngiring dagang sareng paman Abi Thalib ka Syam. Begitu di daerah Yordan, di tengah padang pasir, para pedagang-pedagang anu babarengan ngabring rek dagang para kafilah ngariuhan. Nah, aya imah di tengah padang pasir, imah saha? Imah pendeta Bahiro. Cek eta pendeta Bahiro di dadia we ngiuhanana, eta nu dagang kabeh asup ka imah Bahiro. Sementara aya urang kali alit 8 tahun telebet ka bumi pendeta, malah cari di hiji tatangkalan harapeun tatangkalan. Dia pendeta Bahiro kaget. Ninggal aya urang kali alit umur 8 tahun cari kena hiji tangkal, si daun tatangkalan jeung dahan-dahana condong sadayana ngiuhan ka eta urang kali. Saya eta urang kali Kangjeng Nabi Muhammad. Makanya cek eta pendeta Bahiro, inilah calon nabinya Allah. Sekanyawan ku pendeta. Dalam sababna eta tangkal tunduk ngiuhan ka Kangjeng Rasulullah SAW. Sampai sekarang itu pohon masih ada di Yordan, berarti usianya 1400 tahun lebih. Disebut sahabat Nabi. Eta tatangkalan disebut Sajarah Sahabi. Kantos ka Yordan kan itu? Kantos ta acan? Sarua. Jadi bang nanya atuh boleh hese. Gitu. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, pamandangan tunkeun ditambah dari keprihatinan Rasulullah menjelang Isra Mi'raj, diboikot perekonomian Rasulullah ku Abu Jahal, temenang dagang, temenang usaha. Akhirnya Rasulullah dan para sahabat mengalami krisis moneter yang begitu parah, sampai-sampai Rasul lapar ngeganjel patuanganna nama ke batu saking laparna. Inilah krismon yang asli itu yang dialami Rasulullah. Nama krismon teh dina mulut tungkul, kamana-mana ngomong, wah nama usum riweuh, usum susah, ayeuna nama serba hesek, serba mahal, keur krismon kieu mah. Aya balik ka imah mapan 4 kali nyiuk kejo eta. Tapi Rasul benar-benar krisis moneter sampai kelaparan, mengganjal perutnya dengan batu. Pantas saya ungkapan, yang membuat satu negara hancur bukan gara-gara krismon, tapi gara-gara kakaknya si krismon. Siapa? Si Krisman dan si Kristal. Naon Krisman? Krisis iman. Naon Kristal? Krisis mental. Lamun imana hiji negara eta jalma-jalma geus hancur, mental geus bobrok, maka hancur eta negara. Pantas aya amanat dina lagu Indonesia Raya. Punten Bu Pak. Ulah sakara dinyanyikeun eta Indonesia Raya. Nu diciptakeun ku Rudolf Supratman, maka aya kalimat indah, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Tuk dua Indonesia Raya. Kunaon yang serikeun? Kieu mantap jelikan. Berijen. Jelikan mah kompan. Bangunlah jiwanya, baru bangunlah samemeh ngabangun badan, jiwa heula, iman heula, mental heula. Samemeh ngaberesan fisik, mental jeung iman heula anu kudu diberesan. Sok jalan fisik bagus, bangunan mewah, mahal, jalan mulus, aman, awas hati-hati. Lamun jiwa-jiwa pembangunanna hancur, nu ngabangunna imanna bobrok, mentalna hancur, moal lila eta bangunan. Sakedeung bakal hancur deui. Diresmikeun gunting pita. Bulan kedua datang gempa retak. Jalan tol ambruk.
miliaran. Leres bu Sekir usumna aina ya Allah ya Rabbana musibah teureun tsunami terjadi, longsor terjadi, gunung hararitu meledak di mana-mana gara-gara anu ngondang juga saya anu ngondang aja lah mangga salah rombong ka Gusti Allah. Mungkin corona secara tidak langsung teguran ti Allah pikeun jalma anu salah rombong. Amerika sombong, Rusia sombong, Cina, Korea sombong bisa nyeun senjata pemusnah massal, tapi ketika ku Allah dikirim hiji pelor bari leutik teu katingali corona ngaranna lieureun kabeh pan. Leres teh? Bisi urang ge sombong keuna ku teguranana. Sabab ketika musibah datang, bencana datang, geuning kabeh kabage. Satu makan nangka semua kena getahnya. Matak salakap rata habis pikir jelema delengan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu cek saha teu ngarugikeun batur datang mah bencana lain uak wae nu cilaka uing ge ka bawah. Leres teh can pernah aya tsunami musyawarah can pernah sugan cek tsunami engke lamun di darat aya imah kiai liwat-liwatnya teu bisa imah kiai ge disikat lengit imah ku kiai beak ku ombak kiai na salamet dan naik tangkal kalapa nangkon kiai kiai bari leungkahan ak ombak make kolor kiai ayeuna sampingna ka bawah ti heula ku sunat untung kolor pagi coba lamun jeung kolorna ka bawah mereka mana hiber eta japati jabang geus ngarti eta mamanukna neangan kurung sorangan ieu eta cing ini pemilusun datang musibah kabeh kabagean geuning kabeh tapi itu bantuan aku kabeh kabagean sok aya wae nu ngalawan masing-masing kiai masing-masing kumaha ka kiai ngajakan masing-masing geus teu butuh ku kiai. Da anu maot mangadadak kiai nu disusul bener teu? Nu ngamandian, nu ngaboehan, nu nyolatan, nu ngagotong. Goblok. Merkosa sih. Atuh nu ngagotong mah lurah. Mun kudu ku kiai kabeh, ngagotong mayit kiai, ngagali kuburan kiai. Giliran maca talqin, kiaina eueuh milu ka kubur. Ngajak masing-masing leung lamun kiaina henteu dendam, lamun kiaina dendam masing-masing kiai cek kiai bagus masing-masing. Abeh aing teh capek. Ente pae mandi sorangan. Ayo sia ayo. Anu maot manguru nyung ka kiai bari ceurik, aya naon ceurik lagi mahot kiai terus aya naon hubunganna jeung kuring teu aya nu bisa ngamandian kiai masyarakat mah geus datang nunggu kiai kiaina dendam teu bedakeun ka salaki eueuh anu mahot masing-masing teu aku ngamandian mayit teh lalap-lalap ka kulang lamun anakna beunghar nu maot cek anakna daripada mayit bapak bau bangke ulah ngamandian taekeun kana mobil bagaimana steam mayit di steam sekalian sese hulu na sese giles sekalian lap pakai kanebo me cepat kering terus make kiep beungeut ame herang beungeut mayit ulah dikubur bawa ka showroom merekan siap ngeridit mayit gitu butuh kiai butuh ku ulama butuh doakeun si paranjang yuswa dari para ulama para kiai amin. Ya Allah ya Rabbal dan geus datang musibah teguran kabeh kabage jadi teu kudu dibangun teh jiwa heul iman heul moral heul mudah-mudahan didikan ieu pasantren bakal jadi manusia-manusia yang beriman dan bermoral amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah ujian teureun kaprihatinan diraoskeun ku Rasulullah dengan penuh kesabaran tetap ikhtiar Rasulullah menghadapinya akhirnya Allah kasih hadiah dengan perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad
aya nu nyarioskeun eta. Aya deui riwayat menjelang Isra Mi'raj Nabi cenah sebabna gara-gara aya pertentangan langit jeung bumi pagul-agul. Cek bumi, hei langit bagus kere kaula daripada anjeun. Cek langit naon sababna? Sabab di kaula aya laut, aya pemandangan indah, aya gunung indah. Cek langit, sorry bumi alus kere kaula jeung anjeun. Sabab di kaula aya bintang, aya bulan, aya matahari. Cek bumi, maaf langit alus kere kaula. Sabab di kaula aya Baitullah anu dipake tawaf ku jalma-jalma iman seluruh dunia. Cek langit, maaf bumi bagus kene kaula. Sabab di kaula ge aya Baitul Makmur anu dipake tawaf ku para malaikat Allah. Bumi ngalawan deui, maaf langit bagus kene kaula. Sabab di bumi di kaula ditempatan ku hiji jalma anu paling mulia, anu paling dipika cinta ku Allah, jenenganna Nabi Muhammad. Bahkan Nabi Muhammad jadi cikal bakal Allah nyiptakan sakabeh makhlukna. Ya kan sebelum Allah menciptakan yang lain, yang pertama Allah ciptakan apa? Nur, cahaya. Yang pertama kali Allah ciptakan cahaya. Setelah cahaya dicipta, Allah ngadauh ke eta nur. Ya nur, khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Hei nur, hei cahaya, kaulah nyiptakeun anjeun jeung kaulah mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Setelah nur Muhammad dicipta, lalu Allah menciptakan arasy, lauhil mahfuz, qalam, dicipta tina nurna Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan ketika nyiptakeun qalam, Allah ngadauh ka qalam, ya qalam uktub. Hei qalam, tulis ku anjeun. Nulis naon abdi Gusti? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka namina oge Muhammad, mim ha mim dal. Muhammad eta huruf wasilah, Muhammad. Mim yang pertama adalah maujudul khalaiq bisababi. Ayana sakabeh makhluk sabab Allah ngayakeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakna Muhammad, hayatul khalaiq bisababi. Hirupna sakabeh makhluk sabab Allah ngahirupkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Mim nu tengah Muhammad, mautul khalaiq bisababi, maut sakabeh makhluk sabab Allah ngawafatkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Dalna Muhammad dukhulul abid ilal jannah bisababi. Asupna hamba Allah ka surga sabab Allah mempersilahkan Rasul yang masuk surga duluan. Mudah-mudahan nanti kita ada di belakangnya. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Nah, tidinya terjadilah Isra Mi'raj Nabi gara-gara aya permintaan langit sanggeusna eleh hujah ku bumi, ya Rabbi anterkeun eta hamba Gusti nu paling mulia supaya nincak ka abdi. Maka terjadilah Isra Mi'raj. Manapun ceritanya itu sah, itu halal-halal saja, sahih, nganu jelas, nu apal sabab karena terjadi Isra Mi'raj, hanya yang membuat sebab. Siapa? Allah Subhanahu. Ai jang urang naon atuh asep Isra Mi'raj? Ai jang urang mah hikmahna. Naonna? Hikmahna. Yuk urang gali hikmahna jang urang Isra Mi'raj. Naon asep hikmahna? Hikmah nu kahiji tazidul iman, tambah-tambah kekuatan iman. Iman ka Allah, iman ka Kangjeng Nabi. Berhubungan asep jeung iman, ya jelas berhubungan. Lamun jalma teu boga iman moal percaya kana Isra Mi'raj Nabi, eta mah catatanana mah. Jalma nu percaya kana Isra Mi'raj Nabi, Nabi Isra Mi'raj ruh dan jasadnya itu karena iman. Iman karena pada melan Gusti. Sabab sadayana dipidamel ku Gusti. Lain kahoyong Nabi Isra Mi'raj tapi kahoyong Gusti. Atuh lamun geus nyarios kahoyong Allah leuwih ti Isra Mi'raj Nabi ge Allah mampu ngayakeun. Eta disebut ma'rifat bil af'al wa'u karena dadamelan Gusti. Untuk orang jadi umat Islam diberi modal komplit orang mah dua, hiji daya pikir, kedua daya zikir. Naon daya pikir akal, daya zikir naon iman. Beda jeung batur, batur mah di luar urang di luar Islam modalna hiji daya pikir wungkul, iman teu aya. Kadang-kadang iman ge tuturut mending. Umat Islam nu istri mereka jilbab nutup aurat, ayeuna geus anu nganjurkeun agama manehanana awewe na kudu nutup aurat mereka tiung. Seorang jang jebakan eta. Urang umat Islam sok jumaahan, ayeuna manehna nyieun acara ibadah Jumat.
tuturut muni. Terus aya deui Islam nyeun grup hadroh marawi sholawatan manehna nyeun grup hadroh make koko make peci make laguna bahasa Arab sigana mah sholawat padahal lain pedah make bahasa Arab pan viral ning videona aya rame Rabbana abana naon artina Rabbana abana Tuhanku Bapakku. Hati-hati ulah kajebak. Batak ibu bapak boga anak masih di pesantren Al-Quran bagus, itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Lamun teu dileutik budak diweukeun kana Quran, hati-hati aya Quran palsu jumlah surahna aya 118 surah. Quran urang sabaraha? 114. Ternyata aya Quran palsu 118 surat. 4 surat tambahan. Pakai kaligrafi Arab semuanya bagus persis seperti Al-Quran. Yang pertama surat At-Tajassus, Al-Wasoya, Al-Iman, dan Al-Muslim. Niat rek ngancurkeun Islam ti jero supaya budak urang nu bodoh teu nyaho kana Quran kajebak. Mata kapunten 10 tahun 20 tahun bakal datang lamun anak urang ti ayeuna teu diwuhkeun kana Quran nu asli, khawatir ibu jeung bapak di makam dikubur anakna kenyanya kalau Quran palsu. Naudzubillah min dalik summa naudzubillah min dalik. Hati-hati. Tak nikmat ibu pak boga anak bisa maca Quran menang ngadidik kiai eta nu diarep-arep ku urang ketika rek maot menghadap Allah anak teh nganterkeun make maca Quran hayang kitu hayang ibu hayang bapak hayang mana bapak teh da ieu resepna bapak-bapak teh lamun ngaji jempling coreng molor mun ibu-ibu wow kiai ngabahas miu ngabahas tiluan we CS eta mah trio kue-kue ngabahas naon ngabahas tiung nu can lunas nyaritakeun batu itu tempat itu di hari kunaon si gahar deng jendela pagawean eta awewe tak kuring mah yakin ari ibu mah kana ngaji geus teu ragu siang malam paling rajin ibu-ibu paling penuh pengajian tiap malam ibu-ibu terus lain berarti nganggur ibu-ibu banyak pekerjaan tapi urusan pengajian hebat ibu-ibu alhamdulillah. Jauh kuring tukang liang jeung kisalman kamana-mana pasti ninggal ibu-ibu pinuh mun bapak-bapak hese rutinan minggonan susah majelis taklim gegereut mah pura-pura budak bapak-bapak mah ibu-ibu rutinan minggonan isuk rela pagawean di imah ditinggalkeun padahal masih seueuhan bener tuh bu tapi rela ninggalkeun seueuhan ngabelaan pangaji hebatna ibu-ibu tapak geun geus mangke balik ngaji anu mereka ngabelaan pangajian heula hebat bahkan emu nekat ibu-ibu ka pangajian mau seueuhan rek musuh kiai beunang ibu-ibu entak kuring nyen pengajian jeung pun bojo tapun bojo ngiring alhamdulillah ngawal bodas lain geuneuh neng kaya tah kata itu ngiceutannya kayak yang tadi pasti ngiceutan bagi dua amplopna tenang terlalu bagi dua masuk berat gua setor panggede nawan servis memuaskan dengek santri sih ya mikir cik ibu-ibu ada pembarokah geuneuh ayam itu tidak pasti ada ngomong ya curiga tak santri dengek cara memperbaiki keturunan kuring ke di pasantren geuneuh pamajikan di pasantren pam bodasna kuring ada ya Allah kang ngomong perbaiki keturunan benar lamun kuring rumah sageuneuh kudu pamajikan bodas supaya anakna hejo carulang alhamdulillah anak besar nurut ka induna aing pernah pamajikan kudu jangkung berarti anakna sedeng atau aing pernah pamajikan penaik atau budak bogor along alhamdulillah itu cantik menang lagi di kobong hari kita jadi ingat masa lalu sweet of memory tapi begitu nggak ngerti ngapal ada guys incuan ibu boleh incu dua kan bet nanya kan bet tah itu putra opat incu dua alhamdulillah minantu kerak dua nu dua deui lalaki jeung awewe nu lalaki berenang nu katilu ke di Banten pesantrenna nu kaopat awewe
Karena KSD kelas mana tuh kok ada orang ya bapak. Kira-kira nih, kelas 17. Penepi tadinya. Kelas 2-nya, kelas 2. Ini Nuna kelas 18. XL. Tas, kepingkan, bu, kadek, look at me, you and me, lookan. Coba dele, gitu. Bu, makanya kuring lah meli Cikampek kayak pengajian tara loba ngondang bapak-bapak. Kalau undangan mengayakan rutinan ngondang bapak-bapak 100 dulu datang 5-an. Aki-aki kabeh. Obat batuk hiji molor. Aing jadi ngadu bohong di majelis. Beri ngondang ibu-ibu teu nyaah undangan. Ih, cukup ibu-ibu mah 5 undangan kali 5 majelis taklim nu datang 500 tah hebatna ibu-ibu. Ngan olok kejo. Ih, awewe mah. Cara gede asongan kue tata jeung piring-piringna leungit. Ih, akan.